Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin arsalallahu rahmatan lil alamin basyiran wa nadhira wa ballaghar risalah wa addal amanah wa nasahal ummah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah wa syukurillah, berkah kudrah iradah Allah Subhanahu wa taala, pada siang hari ini kita bertemu lagi dalam keadaan sehat walafiat, ada dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan taufik dan hidayah yang Allah berikan kepada kita ada pada kita sekalian hingga kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Sempat kaget Bu dengar waktu di Yaman, ya, katanya, "Bah, ya kumaha di Nurul Hasan ibu-ibu pengajian dengan ayat 10 jalmi." Tapi itu akhirnya alhamdulillah ya seurnya. Alhamdulillah. Oh, pernah hujan. Bohong, ya kan aya teh nu ngareubas aya we dugi kan itu ke Bu. Jadi kajian teh Abah aya di Yaman tapi alhamdulillah monitor ibu-ibu teh. Kaayaan di Cicaheum, aya nu pupus, aya nu teu damang, alhamdulillah. Ya, ya berkah kerjasama ibu-ibu sareng pribados oge bapak-bapana. Jadi kabar berita teh dugi kan itu teh Bu. Ya alhamdulillah. Ya, berkah doa di ibu-ibu sadayana oge, alhamdulillah selama saya di sana dalam keadaan sehat walafiat. Jag-jag teu aya kirana naon Bu. Alhamdulillah betah pisan di ditu. Sebab kehidupan di sana itu yang begitu indah, susah dibayangkan kumanah Bu. Saya udah puluhan kali berangkat ke Mekah ke Madinah, tapi dibandingkan dengan kehidupan di sana nyaman tuh lain. Memang rawas di Madinah, ya, berkumpul dengan Rasulullah SAW, tapi di sana tuh memang suasananya masya Allah. Kenapa? Ya semuanya itu berkah doa dari Nabi Muhammad SAW kepada orang-orang Yaman. Sebab Yaman itu mendapat doa dari Nabi dan juga daripada sahabat Nabi. Doa Nabi SAW kepada ahli Yaman itu adalah keberkahan. Allahumma barik lana fi syamina, Allahumma barik lana fi yamanina. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah berikanlah keberkahan kepada negeri Syam. Negeri Syam yang mana sekarang ini dalam keadaan kacau balau ya Bu ya. Yang dinamakan Syam itu adalah Syria, Yordania, ke Palestina, di sana ada gol juga Irak termasuk, ya. Di sana sedang diacak-acak oleh musuh-musuh Allah, ya. Kemudian juga Rasulullah setelah mendoakan Syam, mendoakan Yaman. Allahumma barik lana fi yamanina, ya Allah mudah-mudahan diberkahkan kota Yaman. Dan memang Rasulullah SAW juga di dalam hadis yang diriwayatkan oleh
Imam Ahmad, Imam Bukhari dan Al-Baihaqi dari Muhammad bin Jabir bin Mut'im qala kunna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada suatu hari sedang kami dengan Rasulullah berjalan-jalan antara kota Mekah dan Madinah, maka tiba-tiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia bersabda bahwa sesungguhnya hampir-hampir saja amal-amal kamu ini kalah dengan orang Yaman. Sahabat bu, komodi urangnya ya. Sebab kehebatan orang Yaman itu. Rasulullah menggambarkan orang-orang Yaman itu bagaikan gumpalan-gumpalan awan di atas yang begitu indah. Mereka sangat teguh dengan pendiriannya. Ya. Mereka sangat hebat. Bahkan waktu Allah Subhanahu wa taala menurunkan surat An-Nasr, yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Mereka berduyun-duyun masuk Islam. Itu Rasulullah mengatakan itu adalah ahli Yaman. Mereka orang yang paling halus kalbunya. Agama adalah milik orang Yaman. Jadi keteguhan beragama itu orang Yaman. Ya. Pertama sahabat menerangkan, ya Rasulullah, apakah ini orang Quraisy? Bukan, kata Rasulullah, bukan orang Quraisy yang ada di kota Mekah pada waktu itu, tapi orang Yaman. Ad-Diyun Yaman, ya. Al-Fahmu Yaman. Kepahaman tentang agama itu adalah adanya di orang Yaman. Wal hikmah Yamaniyah. Dan bijaksana, orang yang paling bijaksana itu adalah orang-orang Yaman. Ini bukan cek abah bu, tapi Nabi di dalam hadis-hadisnya yang sahih, ya. Bahkan nanti di akhir zaman kata Rasulullah SAW, di mana timbul fitnah. Fitnah itu adalah malapetaka, ya termasuk pandemi ini. Ya. Itu awal daripada fitnah Dajjal. Itu nanti umat Islam itu akan berkumpul. Bahkan nanti pasukan yang begitu banyak daripada pasukan kaum muslimin. Dalam diterangkan di akhir zaman itu pasukan itu terbagi 3 bagian. Yang pertama Jundun Fisyam, pasukan yang berada di Syam. Walaupun sekarang sedang kacau, nanti insya Allah, ya. Kemudian yang kedua pasukan yang berada di Yaman, ya. Kemudian yang ketiga adalah di Irak. Nah, sebagian ulama menerangkan bahwa maksudnya terjadi fitnah ini termasuk sekarang juga. Kalau kalian menemukan, mengalami masa-masa itu, hendaklah kalian memilih Syam. Kira-kira lamun orang lain memilih Syam bisa mual? Gak mungkin, sebab di sana sedang perang. Ya. Kemudian kata Rasulullah, kalau kalian tidak bisa memilih ke Syam, hendaklah pilihan yang kedua adalah Yaman. Sebab di Yaman itu adalah orang-orang yang paling halus akhlaknya. Nah, karena itulah Abah ingin betul-betul pergi ke Yaman dan ingin membuktikan di tengah-tengah fitnah yang ada sekarang ini, kita lihat kiblat kita sekarang kemana? Kalau kiblat tetap ke Mekah, ya. Itu Mekah dan Madinah itu tempat yang akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Bahkan nanti Imam Mahdi itu akan muncul pertama di Madinah. Kemudian pindah ke Mekah, di Mekah dilantik, ya. Kemudian nanti kumpulnya di Syam. Ya.
Nah, kalau timbul fitnah kata Rasulullah berdasarkan hadis ini, kita lihat kalau kita mau berkiblat sekarang keadaan di Mekah, walaupun memang itu kita sholatnya menghadap ke kiblat, tapi penguasa di sana tidak bisa dipakai jaminan oleh kita. Di sana sholat hese, Bu. Ibu lamun ka Mekah sholat oke hese di Masjidil Haram. Komode umroh, haji dibatasi. Bingung kan? Padahal kita ini berkiblat ke sana, orang kan mengatakan, oh kumaha di Mekah weh. Ya. Padahal belum tentu penguasa Mekah itu memang sesuai dengan ajaran Allah dan Rasulnya. Makanya dengan hadis ini berdasarkan kita lihat, ya, kejadian yang ada di dunia ini dengan kasat mata Bu, gampang sekali. Di Mekah sampai sekarang masih ribut pandemi. Sieun ke masjid, sholatnya masih jaga jarak, ya. Mereka marahnya dibatasi dengan berbagai macam alasan. Tetapi sampainya di kota Yaman, saya melihat dan merasakan begitu indah apa yang digambar-gemborkan di dunia ini, dan termasuk juga kita umat Islam terbawa. Di sana mah nggak ada, Bu. Di itu mah corona. Nah, ibu di orang mah lo pakai dah ke masjid ke mereka masker atau nanaon, Bu. Gak apa-apa, memang di kita memang kumaha ada. Ya orang di kita, yang nggak sedek nurut ya, mau pakai boleh, nggak pakai juga ya. Asal kita yakin kepada Allah. Saya heran begitu sampai di sana, saya tanya, kalau di sini ada corona nggak? Orang sana ketawa, Bu. Gumujeng seri. Corona itu masih ribut corona. Di sini alhamdulillah ada corona cuman 1 bulan. Di ulang sabar, Bu? 2 tahun sampai beak-beaknya. Kamana tadi tuh dia masih kayaknya ya Allah. Ya. Seluruh dunia, Bu, hampir juga. Nah di sana itu udah nggak ada. Jadi 1 bulan, begitu 1 bulan terjadi, memang sama di kita, Bu. Selama 1 bulan itu, ya, mereka biasa seperti kita pakai masker, ya, aya tes PCR, aya segala macam, ya, Kemudian setelah 1 bulan, ulama-ulama di sana berkumpul, kemudian Habib Umar dan Habib Masyur Al-Adni berpidato bahwa sekarang ini kita harus lepas daripada isu dunia tentang corona ini. Kita hidup lagi sebagaimana biasa. Insya Allah, Allah akan melindungi kita. Jadi biasa deh, taraweh biasa deh. Ya, sebelum puasa memang ada 1 bulan, ya, jaga jarak. Nah setelah itu nggak ada sampai sekarang. Dia orang mah salaman oke salarian. Ya. Sieun aya nu muku tinju coba ya Allah. Ya. Lah iya. Padahal salaman itu sebagaimana diriwayatkan dalam hadis bahwa ahlu Yaman lah yang pertama mengajarkan kepada kita tentang bersalaman. Diadopsi ku Islam, dipakai oleh Rasulullah SAW. Bahkan hadis tentang salaman ini berjubel, Bu, di dalam kitab-kitab hadis. Tapi jalma ayeuna salarieunan salaman. Nah, bahkan Rasulullah SAW memberitahukan kepada kita, lamun orang salaman, salami orang
tangan ibu dengan tangan orang lain yang kita salaman itu belum lepas, itu didoakan ke malaikat. Yang malaikat ya Allah ampuni Bu Entat anu bersalaman jeung Bu Entin, dua nana kurangi dosa-dosana, ampuni dosa-dosana, tingkatkan derajatna. Selama can lepas didoakeun. Ya. Usaha doana malaikat. Kalau malaikat sudah mendoakan, kira-kira diijabah moal. Kabul moal. Mata itu sesalamat yang penting. Karena ulatnya. Nah, saya melihat contoh tentang salaman ini ya Allah. Selama hidup saya di dunia sampai hampir 70 tahun di alam dunia baru melihat salaman seperti di sana. Bingung tak Bu? Bingung kunaonnya. Ibu lamun kira-kira urang sasalaman jeung 100 jalmi pegel mah. Lamun 200 jalmi kumaha? Da sasalamana urang mah kieu, kamu lamun kieu teh sawios tapi asal antal. Sebab lamun antal urang didoakeun ku malaikat, lamun teu antal mah moal. Ada ulah kieu hukul, antelkeun. Ya, jari ibu dengan jari yang salaman. Mau biasa kieu, mau biasa jangan kebiasaan urang kieu. Ya teu naon antalkeun sing lami. Ya. Tah eta selama itu didoakan ke malaikat. Tah gitu Bu, itu contohnya tuh. Itu sesalaman. Jadi nyambung. Ulah ieu masih gaya Allah jeung najis jeung dulur teh. Jeung baraya asal we. Nah Bu, saya saksikan di sana itu setiap hari. Jadi terutama saya kebanyakan di Darul Mustafa. Masjid Darul Mustafa itu masjid yang dimiliki atau dikelola oleh Habib Umar. Habib Umar. Terang Bu Habib Umar? Terang di TV-nya punya pernah ke Indonesia. Itu seorang aulia yang masih hidup. Itu termasuk orang yang kasyaf. Kasyaf itu bisa neropong kita dan bisa melihat, ya. Allah kasihkan karunia kepada seorang wali. Dan ini yang menganggap wali itu bukan kita saja, hampir diakui oleh seluruh dunia. Ya, kecuali mungkin Saudi. Ya, Saudi mah terpercaya kalau gitu-gitu. Nah, kedua itu mah, ya. Ya. Tapi banyak orang Saudi juga yang percaya. Ya. Dan sekarang itu Habib Umar diangkat oleh orang-orang kaum muslimin seluruh dunia, itu dianggap sebagai pemimpin. Ya. Dan apa yang diucapkan oleh dua ulama di sana, dua orang wali, Al-Habib Masyhur Al-Adni dan juga Habib Umar Al-Hafid, itu didengar oleh hampir seluruh umat Islam. Ya, mengenai itu juga demikian, ya. Mereka menganjurkan anjuran-anjurannya yang banyak dilaksanakan oleh kaum muslimin. Alhamdulillah. Nah, saya melihat Bu, di sana di Darul Mustafa itu, lamun hayang sholat jamaah subuh, ya, di shaf awal kudu memeh jam 3. Padahal waktu saya di sana subuhnya itu jam 4:20. Lamun jam 3 ke masjidnya ke bagian antara shaf kedua atau shaf katilu. Sasopna sabaraha Bu? Sasop teh kurang lebih 70-an. Ya, antara 3 kali 4 kali dia lebar. Ya, dihitung tuh, ya dihitung dikira-kira we, ya ada bisa ke itu. Nah, itu mulai jam 4 atau mulai jam 3 itu sudah ratib di masjid orang yang sholat. Ada yang tahajud, ada yang zikir, ada yang berbagai macam, ada yang baca Al-Quran. Ya, alhamdulillah saya senangnya itu
ternyata loba keneh budak ngora daripada kolot. Ya. Anak-anak muda Bu, ya Allah, antara 17 tahun bahkan 15 tahun sampai 25 tahun itu yang terbanyak. Karena mahasiswa didinya di lobana, ya. Tapi mereka betul-betul. Kemudian latih wiridan itu sampai azan subuh. Ya. Setelah azan subuh, di urang apa? Di masjid-masjid teh. Setelah sholat subuh, perlombaan qomat. Ya punya? Iya. Coba aja lagi ibu dengar di masjid. Baru azan selesai 2-3 menit qomat. Ya. Nah iya. Sebab mungkin beda memahami hadisnya. As-sholatu ala waktiha. Padahal lain fi awali waktiha lain. As-sholah ala waktiha. As-sholat itu yang terbaik di waktunya. Nah Nabi sendiri kalau sholat subuh itu agak diakhirkan. Jadi itu begitu langsung qomat. Nah di sana saya rasakan Bu, begitu sholat azan subuh di sana tuh Rasulullah menganjurkan kepada kita kalau setelah selesai subuh, anu pernah abah ajarkan ke ibu-ibu, ya baca zikir nandu. Bukan sebelumnya. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim astagfirullah. Berapa kali? 100 kali. Nah, kalau di sana tuh setelah azan subuh dibaca itu. Setelah itu baru sunnatul fajar. Ya. Di urang memberi mual kalaruan tilatingnya. Di masjid ini. Ini keadaan di masjid. Nah, setelah sunnatul fajar baru mereka ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 kali. Ya hayyu ya qayyum 40 kali. Iya. Ya di orang menata di udah komatnya. Ya. Tapi di sana enggak. Baca dulu ya hayyu ya qayyum. Habis ya hayyu ya qayyum itu ahyul qulub tahya, ya pakai tambahan ahyul qulub tahya wa lana amal bidin wa dunya, itu dibaca 10 kali. Terus baru subhanallah ya 10 kali, alhamdulillah 10 kali, la ilaha illallah 10 kali, Allahu akbar 10 kali, astagfirullah 10 kali, baru salat subuh. Ya. Jadi dilapisan, ya. Nah di Mekah juga memang lama, kalau subuh itu agak jauh. Cuman di sana mah ratib bacaan bareng Kalau bagi mereka itu nggak disunatkan. Padahal hadis-hadis tentang wiridan bersama-sama itu banyak Bu. Kata mereka, dalilna cenah wiridan bebarengan. Maca subhanallah bareng, la ilaha illallah bareng. Eta teh mungkin hilang. Atau maca kitab-kitab hadisnya kaliwat. Sebab di setiap kitab hadis ada. Ibu buka Imam Bukhari, di kitab Bukhari ada. Diterangkan bahwa di zaman Rasulullah itu terdengar suara para sahabat lamun wiridan bebarengan. Pas diurang. Diurang kan wiridan bebarengan. Itu zaman Rasulullah. Buka lagi Muslim, ada di sana hadisnya. Bukan lagi Abu Dawud, bukan Ibnu Majah. Jadi setiap kitab hadis itu ada yang menerangkan tentang wiridan bebarengan. Nah mereka mungkin lupa atau kaliwat macana. Tapi lamun kaliwat teu mungkin danya. Ngomongna kan ulama-ulama. Ya. Tapi mereka memang sudah demikian. Jadi nggak ada. Ya. Namun nggak ada. Nah tadi baca gitu kitabnya. Kalau kita harus kembali pada Quran dan hadis. Ya. Hadisnya hadis mana? Panu diakui dunia itu kutubus sittah. Kitab hadis anu genep. Eta Bukhari,
Muslim, Abu Dawud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah. Eta diakui ku dunia. Eta dina kabeh kitab aya tentang wiridan babarengan. Di zaman Rasulullah pun demikian. Ya. Nah, udahlah kita kena mainan kitu makan atap ya. Tahu kan. Ya. Tinggal urang we. Jadi urang ibu-ibu jangan merasa naon eta di masjid cenah. Ya, sok salawatan, enggak apa-apa. Sebab di zaman Rasulullah kayak gitu. Ya. Hadis di zaman Rasulullah ibu-ibu ge sampai kadanya itu Sayyidina Umar. Sayyidina Umar datang ke imam Rasulullah, kadanya suara ibu-ibu keur salawatan. Sayyidina Umar ngambek, cek Nabi keur wae keur antep. Anu penting suara ibu teh aurat teh lamun suarana naon cek budak ayeuna teh mah. Anu suara merangsang teh naon, Bu? Hah? Suarana teh seksi cenah. Heeh. Apa? Tak eta nu teu meunang. Jadi dibulkeun syahwat ka pamegat. Aya urang shalawatan moal insyaallah. Ya. Jadi ibu lah ragu-ragu deui dalilna itu cukup. Ya. Nah, kita kembali lagi. Ya. Nah, setelah itu baru sholat subuh berjamaah. Alhamdulillah, Bu. Saya candingan kurang 10 soft. Kira-kira seberapa ratus, Bu? Lamun ieu soft napino berarti 700, kadang-kadang 12, 13 soft. Nah, setelah sholat wiridan sebentar, kemudian barulah musafahah. Nah, iya, Bu. Jadi di zaman Rasulullah anu dianggap diabadikan Islam, diajarkan, di sana memang dipraktekkan. Jadi musafahah teh eta kabeh, Bu, anu 700 jalmi teh kabeh sasalaman. Coba abah ge nu ngarasa di ditu sapoe 2 PB misalna pegel. Tapi udah biasa ya enak. Eta dibayangkeun Habib Umar. Ya ai ka abah mah biasa we salaman teh nya. Ai ka Habib Umar mah dicium bolak-balik kadang-kadang. Eta teh sadayana, Bu. Teu mimiti dugi ka akhir teh acan CF mah. Sebelum habis Habib Umar kan duduk berdiri tetap. Jadi sasop ya pinuh sop pertama. Sop kedua malaikat itu. Hah? Malaikat itu terus muter deui, pindah deui sop katilu. Kaopat, pambolak-balik ya terus. Ah, Bu, memang ya Allah indah gitu. Terasa benar ukhuwah. Jadi itu teu apal oke jadi apal. Ya, kan Rasulullah kata Rasulullah itu bisa tahu siapa yang nggak hadir ada. Jadi lamun aya sahabat anu teu hadir salat subuh Rasulullah tahu ka mana si eta. Da kunaon? Jawab zaman Rasulullah kayak gitu. Kasalaman jadi tahu Rasulullah. Tah ieu teh anu geus dieuweuhkeun di mana-mana. Tapi di sana masih tetap. Lamun di lembur sing murim di Purwakarta masih, Bu. Tapi gitu kadang-kadang sajajar geus baralik ke saware. Ya, tapi di sana saya melihat ya Allah, begitu hebatnya, begitu ukhuwah itu terasa. Semua dengan keadaan senyum, ya. Seetikna ibu lamun Allah, ieu mah asa apal ya. Ya ka mana ya Allah? Nah. Ya. Itu ketahuan. Apalagi aya tamu, iya lain kamu ketahuan. Jadi abah kan itu apal, oh aya orang Inggris, aya orang Amerika, aya orang Rusia, aya, Bu. Bule-bule seueur deh. Terus aya nu ti Cina malahan jadi tahu semuanya. Ku sasalaman teh kuliling. Mimiti mah pegal tapi dia mah sudah biasa ya. Ah, ibu kira-kira lamun di dia salaman sok kabehan tara? Tuh. Ah, baru kabur ala ruwih dia punya, tapi di sana hebatnya. Nah, setelah beres salaman, kemudian duduk lagi semua. Terus beres salaman, duduk lagi. Kenapa? Dengarkan ceramah. Nah, di situ baru ada roha.
Kalau di sana istilahnya pengajian dari Habib Umar. Ya, kebetulan waktu saya di sana itu lagi membaca atau kajiannya kitab Al-Muwatta. Nah, ibu ulah wani-wani dia pangharepna. Lamun orang tuh bisa maca Arab gundul. Nah, sebab biasana anu diharap dipilih. Nah, dipikeun eta kitabna ibu titah maca. Tapi teh aya ibu mah pamegat ya nya rata-rata. Nah, pamegat itu ngaos kitabna daek kedaek lamun disodorkeun. Nah, boro-boronya anu jabli oge teu bisa maca bener. Ah, ini apa lagi? Tapi di sana. Nah, kalau hari Kamis itu hataman. Abah ge kaget, Bu. Begitu poe Kamis ngarium. Nah, henteu naon teh Habib Umar teu nyekel kitab da ieu. Teu nyaho Habib Umar mimiti maca Wadduha. Alah, begitu ieu aya oge Bu di ditu teh lucu. Aya jelema meureun mahina bagian ka bagian Iqra teu apal. Ya da sekolah oge pan kadang-kadang sok anu teu apalna. Eta nitah Abah pindah diuk. Abah belah ditu diuk kita belah dieu. Asal mah teu ngarti kunaon make kita belah dieu. Aing geus video ka Abah teh. Asigana mah eta ngahormat bener ka Abah teh asa delunya, terang delu Bu. Gede hulu. asa naon teh dihormat tah. Diuk deukeut jajaran yang Habib Umar. Ai teh nyaho teh Habib Umar maca Wadduha, geus Wadduha naon? Alam nasrah. Watini. Geus watini bagian keopat naon? Al-alaq Iqra. Bagian Abah ya Allah. Alhamdulillah Bu nya bari ngadeg-deg oge nya terus gitu. Alhamdulillah da kaget. Ku kaget teh boleh teh apal da. Ieu jelema anu ya begitulah ya. Urang ge lamun boro-boro geuning karasa ku Abah teh. Oh hareupeun habaib anu kalaria mah urang teh bisa ngadeg-deg. Pantes kadang-kadang sok ibu-ibu hareupeun Abah sok. Abah wani teh ngarasa rada sok. Tapi alhamdulillah. Emang aya ngarandeug saeutik bahwa dia Allah. Kalau rubukal akramul ladzi allama bil qalam allamal insana ma lam ya'lam. Iqra wa rabb. Tapi akhirnya nalalang alhamdulillah. Nah, ternyata gitu. Jadi ya. Terus nguliring ka nepi ka beres. Nah, dibere kitab deui, dibere buku. Aduh maca di naon cing Abah teh. Ya. Ternyata baca doa hatam Quran. Kitab teh keur melaleutik pun ada gundul deui. Ya alhamdulillah lantaran geus biasa teh maca nu kitu da ngilu we tenang gitu nya. Mimiti hungkul ngadeg-deg tapi geus biasa nu biasa we. Ya. Nah, maca doa eta khusus poe dinten Kemis. Jadi setiap Kemisnya hatam Quran. Anu tadarusna iraha tadarusna tos magrib antara magrib jeung isya. Tadarus teh ngariung Bu. Aya anu pemuda hungkul, aya anu sepuh hungkul, aya anu orang luar tari mungkul, aya macam-macam. Tah eta mah lamun hatamna setiap dinten Kemis. Ya. Di urang mah jarang nya. Nah. Ya, ibu-ibu tos hatam sabaraha kali Bu? Ngaosan? Jalan deui teu? Teu acan. Ayo atuh mulai deui ibunya. Dinten Senin nya. Oh nyake teh. Mudah-mudahan dipanjangkeun usbat bika Januari bade dimulai deui nya. Tah Bu saatos sasalaman beres terus pangaosan. Atos pangaosan teh dugi ka jam 6:30. Ya, waktu di ditu. Ibu-ibu pami bade ngadangukeun nya tausiah Habib Umar unggal enjing oge aya Bu jam 10-an. Ibu buka pas Facebook Habib Umar. Nah,
Itu di Facebook ayat ngan keun bae lah teu ngarti oge Bu bahasa Arab dah. Nah, nya keun bae ngadengekeun Bu teu naon nya. Ke sugan teu bisa. Ya. Ya, jadi di Facebook dibuka Habib Umar Ibu biasa ngirim. Seueur ibu-ibu ge anu ngiring tapi di Facebook. Ya, ibu-ibu. Hah? Ibu beda-beda deh. Di aya di masjid. Jadi ibu-ibu mah aya pangosan saminggu 2 kali. Eta bada asar dugi ka bada isya. Tuh, Bu. Lamun di urang kumaha? Jadi pangaosan sareng ratiban, sareng biasa ya. Naon pangaosan. Karena mau di ditu tinggal istri sesah Bu. Di ditu mah anu katinggalna ieu tah pur mangangge cadar kadean. Tapi ningali matana aduh Bu katingali Bu. Ya, jadi di sana tuh begitu, ibu-ibu. Nah, setelah pengajian bapak-bapak beres jam 6:15, kemudian kebanyakan nggak pulang Bu. Sholat syuruk dengan sholat duha. Saya Habib Umar ya kami. Habib Umar mah sholat syuruk terus duha 8 rakaat. Anu dibaca nanti Al-Quran deh. Ya. Kumaha nyahoan Habib Umar maca nama Al-Quran sebab dibaca. Habib Umar apal tapi lamun orang kajian apal oke, sunnah lamun orang keur tahajud pakai Quran dia awas. Jadi di ibu nyimpen kursi atau naon begitu ibu arek ruku simpen ulang. Ya, itu saena kitu lamun urang tahajud. Tah ieu mah duha oge kitu Bu. Nah, atau sholat duha beres 8 rakaat, Habib Umar ke mana? Henteu eueuh. Ya Allah. Ya anu bikin saya Masya Allah melihat ya Habib Umar kehebatannya. Jamaah kebanyakan sudah pulang. Tapi di tukangan Habib Umar teh kadang-kadang 20 jalmi, 30 jalmi. Arek naon? Arek curhat. Nampi curhat jalmi. Coba Bu, ya Allah, segala macam urusan. Aya nu urus, wah. Cek urang mah nya kadang-kadang na curhat ya Allah karunya itu teh geus capek. Keur mati di jam 2 geus sudah. Dugi ka kitu geus ngaji ya. Karunya tapi jelema, tapi Pak Ubana ketawa, senyum menghadapi. Hebat. Begitu kuatnya begitu. Orang mau mual kuat Bu. Kadang-kadang ya Allah ya Habib Umar obona sabaraha jam sehari. Ya. Kadang-kadang malam juga ngaji Bu. Ada pengajian malam. Ya. Yuswana ya antara kurang lebih kayak Abah. Antara 60-an lebih hampir 70. Ya sedang tapi hebat, kuat. Ya. Kenapa? Sebab dia dibutuhkan masyarakat dan memang berguna bagi masyarakat hidupnya. Udah mah boro-boro Bu. Coba lamun kira-kira urang aya jalma curhat ka urang 2 antiluan kesel moal. Ngomong nalila aya masalah we. Hah? Kadang-kadang dia mah ge orang mah kecut. Ya mah tetap Habib Umar menerima. Ya Allah. Itu. Sampai kadang-kadang sampai jam 7, kadang-kadang sampai lebih dari jam 7. Kadang-kadang Habib Umar geus teu kuat, arek kacaya atau arek ka mana hudang dituturkeun Bu. Aya we nu ngajak ngomong kene ieu aya masalah mah ieu. Ya Allah. Ya orang tapi Habib Umarnya enggak pernah kelihatan ngambek gitu tah. Geus atuh tadi lah bucing urang aja. Tidak, tetap dia dengan senyum. Ya itulah. Ya. Allah membukakan hatinya. Ya. Nah, udah gitu
Nah, ibu pulang dari masjid, jadi orang mah pasar geus rame pan. Ya. Di ditu mah jam 7 aja sepi keneh. Nah, kadang-kadang buka pasar teh, anu pasar anu gede oge jam 8-an. Nah, karakter. Ya rame. Jadi isuk-isuk mah di urang mah loba sagala macam aya di pasar ge punya. Arek kupat tahu aya, arek nasi kuning aya, arek tahuna aya, arek oncomna aya, arek segala macam. Di ditu mah teu aya. Da orang di ditu mah lamun sarapan teh isuk-isuk balik ke masjid teh lain surabi. Roti di ditu mah Bu. Aya nu mirip yang di urang mah odading. Aya rotina mirip odading gitu tah. Ya, rasana teh abah teh rasana odading tapi bentukna lain. Bentukna teh oval gitu tah, ya. Hah? Teu aya nu hejo-hejo mah ditu mah. Ya gitu. Oh nya. Dah. Oke, jam 8 nembe baru ka toko. Rame pasar teh tah nya. Rame anu nanti anu irit-iritan anu keluar anu digawe budak sakola tah rame. Budak sakola ge biasa jam 7 aya kan jam 8 betul. Tah dugi ka ilaha di ditu mah arusahana teh. Aya nu nepi ka jam 11, aya nu setengah 12. Tarutup toko barang deui ka masjid. Lawan urang kamarana tah Bu? Di pasar we anggar ge nya. Nya. Tah nepi ka adzan zuhur teh seueur salat di ke masjid teh. Tah salat zuhur, tarutup kabeh toko teh anu buka. Alaman duit palingnya Pak. Hah? Alaman duit jadi tarana. Geus zuhur aya nu buka deui anu teu. Lamun ibu-ibu geus zuhur teh jalan-jalan teh sepi, Bu. Seseueurna mah obok. Lantaran wagina tahajud. Jadi bogona ada zuhur. Nah, iraha eta bobona teh talalami. Asar teh pinuh deui di masjid. Asar pinuh deui di masjid. Tah geus asar aya nu buka toko deui anu teu. Terus ketika maghrib bisa dirumpul di masjid. Ibu-ibu lamun aya pangaosan di tempat pangaosan. Dugi ka Isya, tah dugi ka Isya antara maghrib bisa jarang anu buka toko. Lamun geus Isya rame deui. Toko-toko teh rame deui. Kadang-kadang nepi ka jam 8. Ke jam 8 tarutup deui. Tos barobo we. Lain loba duit tapi barokah. Sebab yakin ka Allah. Ai urang mah usaha tapi kurang yakin ka Allah. Nah, kurang yakinna coba we. Salat subuh ya di masjid. Belaan buka jongkok, belaan masjid. Lolobana. Seseueurna buka jongkok. Sieun beakeun rezeki padahal rezeki mah Allah nu. Di ditu mah teu sarolat teh heulakeun. Kenapa? Yakin Allah yang akan memberikan. Lamun urang ibadah heula yang hareup ulah ka Allah, ibadah urang anu bener, Allah pasti bakal mere rezeki. Rezeki anu sae teh rezeki anu barokah. Naon barokah teh Bu? Sakedik cukup seueur nyesa. Nah. Aya urang mah loba CF sakedik komo. Eta kunaon lantaran teu barokah rezeki urang teh. Ya, CFP, nah CF. Ya. Dari itu begitu, Bu. Mata cek orang itu mah lamun ngomongkeun pandemi teh saleuseurian, Bu. Diseurikeun. Geus tong dipikirkeun nu kitu cenah eueuh nu kana itu mah. Aya urang mah balik ya kapaksa abah ge di karantina, Bu. Uwe di ditu mah teu aya karantina, teu aya karantino. Biasa we dongkap ka ditu teh aya penak jeung wargi biasa dijemput di bandara.
unggal dinten biasa tuang naon ya teu aya. Jadi teu aya bekasna pernah aya pandemi gitu. Lamun we tidinya abah ngangge waktu di Turki kelihatan aya ya. Di Turki kelihatan aya pandemi, coba kudu make masker wae. Lang datang ke Abu Dhabi rada bebas. Jadi di dunia teh anu ayeuna teh negara Islam teh anu rada bebas teh tina pandemi teh Abu Dhabi hiji jeung Yaman. Di Mesir kumaha? Di Mesir aya keneh. Anu di Mesir mah lucu, Bu. Lucuna kunaon? Ibu ge bakal gumujeng. Asup ka bandara di Mesir. Kan ngangge masker. Da di bumi keneh. Ngangge masker. Make masker teh biasa nempel we hungkul di dieu. Tidak diangge. Taekeun cenah eta masker. Ditaekeun. Tapi anu nitahna teu make masker. Eta petugas-petugas teh make masker. Ai cek saya teh, ku saya diheureyan. Ente mah ai ka batur nitah ieu sorangan teu, cek urang teh mah ngan make bahasa Arab. Ari ente teu make, ai saya mah petugas cenah kamu mah harus cenah. Tuh gitu. Kajawab teh bari seuri mah cenah oge. Ya kumaha? Beneran mah kan contoh di urang mah gitu. Ya. Di bandara urang di mana-mana kitu mah contohan gitu. Ai mah teh lucu. Ngata kadang-kadang Bu dina perjalanan teh memang kadang-kadang loba nu pisieun ya geus macam-macam aya. Nah, tapi ningali kehidupan di Yaman bener-bener barokah. Yaman anu sakitu ningali Ibu sapanjang jalan eta ningali urang kumuh. Kumuh teh naon? Lantaran loba pasir. Padang pasir. Tapi heran seueur bumi banyak rumah di atas bukit. Jadi bukit teh lain pas di urang Bu, lamun di urang mah gunung teh pan pos cartilnya. Kan hejo, gunungna hejo. Di ditu mah gunungna teh cadas. Cadas. Tapi inilah keajaiban barokahna Yaman. Ibu di atas bukit eta eujeuh anu di bawah ya ngadamel sumur sami ceuk urang mah kan di luhur mah aya caian meureun tapi di ditu ngadamel bor paling 50-30 meter di dieu ge sarua. Itulah berkah doa, mungkin salah satunya berkah doa Sayyidina Abu Bakar, ya Allah janganlah engkau berikan ya bagi orang Yaman itu kesusahan air. Jadi cai teh loba ya Bu. Di hotel di mana teh keberadaan keburu teh ngeunah we. Teu dibatasi. Padahal meninggali kitu. Ejang iman di luhur teh teh kumaha naikeun caina mitina mah. Ya. Ternyata memang. Dan alhamdulillah Abah di sana itu dari musim panas menjelang dingin. Jadi ngeunah pasti urang udarana. Jadi Desember teh musim dingin. Desember, Januari, nepi ka Februari dingin 3 bulan. Nah kemarin mah Abah November itu menjelang dingin. Jadi udarana teh panas teh. Ya, udara sejuk. Ya Allah milihkan. Ya. Jadi di sana tuh memang kehidupannya itu ya Allah, ya. Ente asa di urang makan asa rusuh, asa dibuburu sagala teh. Orang sana tuh santai Bu, anu digawe santai, anu dagang santai, ya. Anu dagang eta hebatna teh santai we. Daek meuli heug teu meuli. Kadang-kadang lamun urang teh jadi seserian kunaon teh jadi cenah meuli teh. Mahal teh cek urang teh saha aya leuwih murah gitu aya. Bari santai gitu. Beda deh yang di Mekah, kadang-kadang judes. Amun ditawar ngambak di itu mah eueuh ngambak seserian we. Da aya.
Paling kayak heureuy ka orang, oh cenah orang Indonesia pelit cenah. Tapi bari seuri ngomongna teu judes teu. Jadi urang teh bersahabat. Ya. Orang sana tuh senang dengan orang Indonesia. Ya alhamdulillah abah nanya pelajar di urang kurang lebih ayeuna aya 7.000 di Yaman. Dari mulai yang tingkat sanawiyah, aliyah, aya teu seueur tapi ada lobana di perguruan tinggi. Di perguruan tinggi. Kan namun anu sanawiyah aliyah memang diajarna lobana diajar bahasa heula, bahasa Arab. Ya. Tapi lamun anu, Real Yaman. Real Yaman teh ayeuna teh 12.000. 12 rupiah. Jadi tetep ayeuna mah jeung artos urang. Kapungkur mah dugi ka 50. Jadi ayeuna teh keadaan ekonomi ge keur dihancurkeun ku Amerika jeung sekutu-sekutuna. Ya. Tapi orang sana tuh tetap mereka dihancurkan ekonominya di kumaha tapi tetap mereka tenang gitu ya. Aya demo memang, tapi demo di Mukalla. Di Mukalla aya demo ke pemerintah. Memang anu keayaan kena harga bensin naik terus ya. Bensin teh di ditu teh hargana 1.000 berarti 12.000. Eta teh di bensin di pom bensin biasa. Aya di pom bensin subsidi ngaranna. Tangan 800. Ya. Tah eta mah berarti 8.000 hampir sarua jeung diurang lah. Eta mah lamun hayang kalinya mah saya mah begitu sampai di sana ingat di urang Bu. Ingat ke Bandung. Kunaon ingat ke Bandung? Sebelum saya berangkat ke sana, itu di Bandung hanya ada satu pom bensin yang ada premium di Cikadut. Eta lamun datang premium, antri nepi ka hareup kadang-kadang. Panjang. Jawab di mana-mana teh aya premium ngan di dinya hungkul. Jadi antrina panjang. Ya. Lantaran kunaon bedana 1.000. Padahal di itu mah bedana 3.000. Jadi pantes lamun antri teh. Tah antrian di ditu teh di urang teh banyak menyalahgunakeun. Tuh di Yaman kelaparan gitu. Bensin hese itu tinggal antri mobil oke lebih panjang. Memang setiap hari kita lihat antrian mobil panjang. Tapi rata-rata naon mobil angkutan. Mobil bak, mobil-mobil anu Grab lamun di urang mah. Jawab naon? Beda harganya lebih murah. Jadi lain karena tidak ada bensinnya lain. Sebab lantaran. Nah ini. Waktu saya di sana ada satu grup WA itu minta sumbangan ke orang Yaman. Keadaan di Yaman sedang kesusahan, kelaparan, bensin susah. Eta gambar-gambar anu keur alantri teh di foto aya. Saya sengaja lihatkan ke orang Yaman ngamuk Bu. Ini siapa biadab cenah orang. Walaupun kita 50 hari, 40 hari tidak makan, kita tidak mungkin minta-minta. Kami masih bisa makan, kami bisa wah Bu. Jadi orang bisa aya ngomong ke dieu nya. Memang ada yang lagi kesusahan, itu di daerah Son'a. Son'a itu ibu kotanya. Ibu kota Yaman. Tapi dari Mukalla sampai Hadramut itu aman, enggak ada apa-apa. Perang, kalau kita mengetahui perang di sana itu hanya politik. Emang ingin menghancurkan Yaman. Sebab kekuatan itu kan tadi dalam hadis itu diterangkan bahwa kekuatan umat Islam nanti akan berkumpul di Syam dan di Yaman. Jadi mereka itu tidak ingin Yaman bersatu. Nah,
Yaman tempo hari bersatu itu sudah mau ngorbit, Bu. Wah, segala jalan, segala halus, dulu. Nah, mereka nggak mau. Amerika dengan konco-konconya dibantu oleh negara Arab, oke. Ya. Nyeun weh perang. Isuna naon? Syiah Houthi. Padahal Syiah Houthi itu dulunya yang mendukungnya negara itu. Lantaran Malik ikut orang-orang sana. Jadi dipakai, diisukan di Iran, Houthi di Iran, bohong padahal. Orang sana itu sekarang alhamdulillah orang Yaman sudah sadar, mereka itu bersatu lagi, ya. Mereka tidak bakal menyerah. Walaupun penjajah silahkan masuk, kalau berani datang ke sana. Kami tidak takut. Nah, ya. Itu. Jadi orang lah meninggali berita-berita dunia, mata kurang bingung. Selama ini Abah sendiri tahu bahwa Houthi itu adalah dibiayai oleh Iran, padahal ternyata dibiayai oleh negara Arab. Munculnya Houthi itu. Kalau mau dibuka, wah cenah Abah anti Saudi. Padahal memang kenyataannya kata orang sana yang membiayai Houthi itu Saudi. Ya. Tapi udahlah, itu masalah politik ya. Memang kenyataannya kata orang sana demikian. Kenapa 7 tahun perang Yaman hanyalah pekerjaan main-main, ya, Saudi dan Amerika. Nah, itu kata orang sana. Lain cek Abah lain, Abah maca dina berita orang-orang sana. Tapi udahlah, itu masalah politik kan ulah ngiluan. Nah, kembali lagi, memang keberkahan itu ada di sana. Sebab kenapa? Jalmina yakin teh Allah. Da kita juga kalau yakin ke Allah, dan ulama kadang-kadang yakinnya setengah-setengah nyebutnya. Kadang-kadang asa percaya, yakin kalau teh telat teh saeutik. Jadi Allah teh naha teh ngabulkeun doa urang. Padahal mah kita harus yakin setiap doa kita itu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngan dikabulkeun teh lain kumaha jeung urang. Bukan apa kata kita, tapi Allah. Sebab Allah yang tahu kita. Allah yang menciptakan kita, Allah yang membuat kita, Allah yang mengetahui segala keperluan kita. Jadi Allah dinakan urang teh geus apa? Ayeuna bu montir mobil we. Eujeng lain montir. Motor atau mobil mogok. Lamun montir pasti neangan kesalahan naon, ya. Oh kurangna ieu dibere ieu. Oh iya na iya kurangna ieu. Mata naon montir. Ai urang coba heula ieu, cabut ieu na. Akhirnya lain benar kalaka rusak. Nah dalam bidang agama pun demikian. Ayeuna mah loba lain ulama tapi leuwih nyaho tibatan ulama coba. Hakaraknya ya, hiji hadis geus rame. Kemudian ayeuna mah loba jalema anu ngarti hidupna teh dipake senjata. Kullu bid'atin dolalah wa kulli dolalatin finnar. Nyaho hadisna kan kayak kahmeu gini dipake kabeh. Ieu teu meunang bid'ah, ieu teu meunang bid'ah. Padahal teh nyaho eta hadis keur mana ieu kumaha? Tamata kitu hancurna Islam teh orang Islam ku anu ngaku lain ulama tapi aku ngaku ulama geus ngaluarkeun fatwa. Kunaon bu ayeuna kieu lamun ayeuna aya jelema geuning orang sakit urang datang ke mana? Kunaon mah ka dokter? Ya kunaon make berobat ka dokter? Eta dokter udung jadi atau sakola heula? Sabaraha tahun sakolana? 6 tahun ngeunah wae Ibu. Itu Bu. Sakola SD-na sabaraha tahun? 6 tahun. SMP? SMA? Jadi sabaraha? 12 tahun. Ya. Terus kuliahna? 6 tahun, sabaraha tahun? 18 tahun.
kakarak jadi S1. Encan bisa ya, encan bisa praktek. Kudu pengabdian heula. Geus pengabdian sabaraha tahun pengabdianna? 2 tahun. Sabaraha tahun tah? 20 tahun. Hayang jadi spesialis kuliah deui teu? Kuliah. 2 tahun deui, sabaraha tahun? Kakarak jadi dok. Ari ayeuna jelema kakarak teu diajar ilmu agama, teu bisa maca kitab Arab gundul, kakarak bisa nafsirkeun hadis, geus ngaluarkeun fatwa, makana hancur umat Islam. Gampang kembali kepada Quran hadis anu mana? Tah urang jeung ulah di kabobodo, Bu. Ayeuna jelema loba nu kitu. Kembali kepada Quran hadis bisa urang kembali ke Quran hadis? Kira-kira Bu siapa, Bu? Ayo Ibu. Kembali kepada Quran anu mana? Macan lagi utag atau kene? Cenah kan aya terjemahna cek saha? Kan itu. Ayeuna terjemah loba beda-beda. Makanya orang kembali. Makanya ada ahli orang-orang adanya imam 4 madhab itu. Imam madhab teh anu ngarangkum ngamudahkeun urang angge belajar geus dipertanggungjawabkeun. Karena oke ilmu fikih teh anu paham. Anu paham ilmu agama saha ulama. Sebab kunaon? Al ulama warasatul anbiya. Pewaris nabi teh ka ulama. Ieu mah jelema hayang jadi ulama. Can ge bisa naon? Tah, mata kitu. Ayeuna teh loba jelema nu katipu deh. Oh, eta mah salah ti baheula cenah. Imam madhab teu meunang urang bermadhab. Kemarin bae kepada Quran hadis tuh. Quran hadisnya mana? Pemahaman manehna. Jadi teu meunang pemahaman batur mah teu meunang. Ayeuna lamun urang kembali pada Quran anu mana? Ayo, Quran anu mana? Quran ieu da lain Quran Nabi ieu mah. Ayo. Quran ieu di mana, Bu? Bingung ieu Bu. Quran ieu di mana? Di toko. Toko menang di mana? Pasti aya nu tashih, ta ieu mimitina Quran zaman Nabi mah teu aya. Jadi lamun aya kembali pada Quran anu mana? Quran Usmani. Ya. Mushaf Usmani. Mushaf anu dikumpulkan zaman Sayyidina Utsman. Mimitina ti saha? Ideuna ti saha ngumpulkeun Quran? Ta urang kudu nyaho. Jadi ulah kajebak ku jalma ayeuna, Bu. Anu rek kabobodo ka urang. Ya. Quran itu sebelumnya tidak ada, tercecer-cecer. Ya. Waktu terjadi zaman Sayyidina Abu Bakar, ya, terjadi peperangan, kemudian ayakol 70 ahli hafal Al-Quran maut. Sayyidina Umar ningali ya, bikin lila, bikin seeutik. Sahabat-sahabat anu hafal Quran. Maka Sayyidina Umar datang ke Sayyidina Abu Bakar. Wahai khalifah, ieu loba sahabat yang meninggal. Kalau kita dibiarkan nanti umat nggak ada yang bisa baca Al-Quran. Bagaimana sekarang kalau kita mumpung ulama-ulama yang ada, yang ahli Al-Quran, kita kumpulkan untuk mengumpulkan Al-Quran ini. Abu Bakar nariman tuh, Bu? Dana. Ya mimitina ibu kedaftaran. Kalau mun anu jelema. Nah, daur Abu Bakar, "Hai Umar, hal taf'al ma yaf'alu bihi Rasulillah?" Hai Umar, naha maneh nyanyahuanan. Ada ngalakukeun hiji perkara anu henteu dicalakukeun ku Rasulullah. Rasulullah ngumpulkeun Al-Qur'an teu? Ngabukukeun Al-Qur'an teu? Ayeuna Abu Bakar boga inisiatif pada kumpulkeun
Quran. Mata cek Umar teu beunang. Lamun cek bahasa ayeuna ya budak anu anak-anak hafal-hafal bid'ah maneh Umar. Teu meunang, zaman Nabi ge henteu cenah. Kan gitu. Orang sekarang kan gitu. Lamun zaman Nabi bid'ah. Tah anu pangheulana ngomong gitu ka Sayyidina Umar Abu Bakar. Kata Umar, ya Khalifah, ini untuk maslahah. Insya Allah lamun ke maslahatul ummah mual jadi dolalah. Jaga Bakar kira bikin lah. Tahajud istikharah, munajat. Akhirnya datang Umar betul ente. Tapi abdi mah lain akhlina. Sakelas Sayyidina Abu Bakar ngaku lain ahlina Al-Qur'an. Sebab anu ahli-ahli di Rasulullah zaman Rasulullah ayah ya bin Sabit, Hasan bin Sabit, dia ahli yang oleh Rasulullah malahan sebagai penulis Al-Qur'an. Loba nu nuliskeun Al-Qur'anan dicetak ku Rasulullah. Ayeuna panggil. Dipanggil. Ada Ghalid bin Sabit, ada Hasan bin Sabit. Yang dua-duanya nu sekretaris Nabi. Begitu dipiwarang gitu deh. Hai Abu Bakar, hai Umar, apakah engkau akan melaksanakan sesuatu yang tidak diperintahkan oleh Rasulullah, tidak dilaksanakan oleh Rasulullah? Hormat. Tapi itu kata Sayyidina Umar dan Abu Bakar, ia lil maslahatil ummah. Coba ente mah ahli Al-Qur'an, ayeuna ente hafal, ente tahu. Lamun teu dibukukeun ieu bahaya, atau mun teu dikumpulkeun ti ayeuna. Keheula. Nanti dulu katanya. Bermunajat, tahajud, ingin dia mimpi bertemu Rasulullah. Apa Rasulullah mengizinkan atau tidak? Ternyata sama, Bu. Ngan teu kos zaman ayeuna jelema anu kakarak nyaho nya hadis kullu bid'atin dolalah ya. Langsung ngabid'ahkeun henteu. Teu ngabid'ahkeun Sayyidina Umar sa Abu Bakar henteu. Ngan ngomong kitu pun, apa engkau akan melakukan suatu pekerjaan yang tidak dilakukan oleh Rasulullah? Akhirnya beliau bilang, ya Allah, Umar, Abu Bakar, ya saya siap. Nah akhirnya Quran dikumpulkeun. Baru resmi ya. Zaman Sayyidina Umar teu nepi ka kabujeng dah. Zaman Sayyidina Umar, lantaran loba peperangan, loba ngirim pasukan, akhirnya waktu zaman Sayyidina Utsman. Sayyidina Utsman nitah ka sahabat-sahabat nu aya, nitah nyieun nyalin Al-Qur'an. Makanya mushaf Utsmani. Lamun mushaf Utsmani waktu itu ada cuman hanya 6. Enak lamun ibu ningali di Turki atau lamun ibu ningali sejarah di Turki di sana atau di Uzbek itu ada Rosman Utsmani. Tapi yakin boro-boro ibu abah gitu bisa macana. Lain gundul deui ieu mah Bu, botak pisan. Sebab eueuh fatah, eueuh kasroh. Eueuh titik di luhur titik di handap. So kumaha macana, Bu? Nah. Lempeng tapi aya. Nah, orang dulu bisa tahu. Nah, baru zaman Sayyidina Ali kemudian akhirnya para sahabat ngalahirkan ilmu tajwid. Ya. Terus ameh bedakeun ngabedakeun lamun ba titikna di handap hiji. Tak titiknya di luhur 2, sa titiknya di ha so aja sarua kan bedakeun make titikna tah kitu karena dititikan jadi fatah kasrah kan kalau aya titik eta hukum tah nanti akhirnya berkembang lagi ya tah gitu. Jadi lamun kembali ke Quran ke zaman Rasulullah kumaha macana bisa moal kira-kira. Awas Bu jalmana teh loba ngabobodok kitu.
Ya. Nah, kepada hasil pemahaman ulama. Lamun dia ngomongnya begitu, pemahaman saya yang paling benar, tak kok ngaku ya paling benar. Batur masalah lah. Maka kan akhirnya mereka gitu kan gitu. Yang benar itu ini, yang kamu salah. Malah kan kayak imam-imam berarti nyalah tuh. Padahal imam-imam tuh ya Allah, nya model imam Maliki, Hanafi, Syafi'i, Hambali itu ya Allah mereka. Padahal banyak lagi imam-imam. Cuman seluruh umat Islam di dunia ini sepakat yang paling banyak pengaruhnya adalah ini. Bebas orang urutan kemana wae. Lamun orang memang baiklah kita kembali ke pemahaman ulama-ulama salaf, ulama-ulama yang dulu. Ini keempat-empatnya salaf. Anu disebut salaf teh naon? Jalmi anu hirup di zaman 300 tahun setelah Nabi. Khairul qurun qarni kata Nabi, bukan ini, tapi qurun ya. Jadi summal ladzina qablahum summal ladzina ya, saatosna jeung saatosna. Nah, beramal perkiraan 300 tahun itu apa yang mereka kerjakan kita bisa ikuti. Tah ayeuna tiba-tiba jelema ayeuna ya Allah Bu. Nafsikeun Quran sangeunahna wae. Pan aya di antara pemuda anu kitu teh. Ya nyaho dina wadduha cenah. Nabi teh pernah salah. Aya teh tah. Hah? Aya tuh ngaku ulama jadi wah hebat pemuda-pemuda resepna. Nah, teu lantaran teu masantren teh ya. Jadi ngeunah we nafsikeun Al-Qur'an. Lantaran kunaon? Dia ajarna eta mah ustad YouTuber. Tahu ustad YouTuber? Dia ajarna tina YouTube. Teu nyaho mah teu nyakolah heula. Tah Bu, kieu ayeuna mah. Lamun aya hiji jalmi nya sok nyaho. Bu, abdi teh larieut. Obat ieu we. Dokter lain. Urang percaya teh? Kunaon teu percaya? Nah, aya ustad anu ayeuna teu ngomong bid'ah ibu percaya? Kan loba ibu-ibu nu percaya. Ibu teu meunang muludan teh bid. Loba teu arti muludahirna. Loba pan nu sarieun muludan teh. Ibu teu meunang tahlilan teh. Ceuk saha eta? Ceuk ulama nu anyar teh tadi ulama YouTuber. Dan dibere hadis nama embung. Nggak diberi jelaskan tak iya hadisna aya, iya keterangan aya, tak mau narima. Siapa naon? Ejek guruna salah. Jadi pananate fanatik buta Bu. Lamun orang mah fanatik ya. Iya mah kumaha cek guruna, lamun cek guruna kitu we. Lamun cek guruna teu meunang. Tangkena teh akhirna kumaha? Teu meunang diajar kana sok muludan. Teu meunang diajar kana sok tahlilan. Sebab eta teh bid'ah. Lamun bid'ah teh ke dolalah teh finnar. Jadi kana itu berarti ulama-ulama di zaman baheula teh nepi ka ayeuna ahli neraka hukul kalau tolak. Nah, mudah-mudahan anu nya urang kenging taufik hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Karalasan ieu teh aya uleman nikahkeun saatos ieu. Jadi punten wae heula duwi ka dieu heula nya. Ikhlas Bu. Ada ayat pertanyaan biasanya? Oke. Kayak insyaallah oleh laki diperpanjang lebar deui nya. Anu laras nanti Allah Subhanahu wa taala sareng Rasulna, anu salah nanti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anu salah nanti ibadah, anu laras nanti Rasulullah sareng Allah. Anu salahna eta mah lantaran pribadi manusia anu dhaif, anu teu tiasa naon, mung tiasa nyampeukeun unggul anu pribados terang. Laras nanti Allah sallallahu Rasulna, salah nanti salah berbados. Mudah-mudahan urang kenging taufik hidayah Allah Subhanahu wa taala, urang tiasa maot dina husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak. ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك
Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir lana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Allahumma inna nas'aluka imanan la yartaddu wa na'iman la yanfadu wa murafaqata nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi a'la jannatil khuldi ala hadhihi niyyah wa kulli niyyah salihah jami'ah maqbulah bil khair wa lutuf afiyah min sakratil maut wa ila hadratin nabi al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Billahi bisabil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.